Ganel yang blut. Aduh. Aduh. Nyangut. Alah. Bapak, ayeup deui. Aing mah angkat teh geuyeup jeung geuyeup. Aduh, geun teh blut. Kuliang na molong lebadak. Cek, aya anta. Boro-boro deka, euy. Ngan hayo we teh keuyeup deui. Mane meunang can? Nyah, cek, penyo nyangut badag di mah yeuh. Aduh, badag di mah cek, ka dieu cek, kudu tulungan cek, padahal kuduan, penyo aduh, dipetot. Aduh. Mana? Padahal bohong. Weh, ari mane ngan ngawadu we bulan puasa ge. Bungkel poin sih ya. Buku-buku. Yah, ulah stres ting we, ayeuna mah cek. Ini ulang kanap ya, kayaknya apa? Ayo lah, makan aja ya. Bonteng Allah. Menjaga es krim. Aduh, singkuat ya Allah. Singkuat ya Allah. Aduh, yuri. Jack. Non, oi. Blut, Lin. Ya, sakedeung. Belut gede lin, naon? Aduh, itu tempo, itu, aduh. Ari didinya, pan urang teh kareng ngabuburit, jang naon atuh ngabuburit sakedeung degerek buka sia mah. Aduh, teu kuat, es krim, pas es krim. Nyaho urang ge wae. Aduh, odep, odep. Hayo tuh. Gimana sok-sokan ah, hayo tuh. Aduh. Ayo arek mah. Hah, ayo. Coba muan heula wa. Aduh. Strawberry ieu mah. Es krim bagoy mah. Strawberry. Aduh, sia teh geraga lede bonteng pan ieu teh nebaran ku aing teh rek diborongkeun meureun lamun heg geus galede mah. Cuma ni karek sagede deki, mengkadang tereh lebaran teh itu. Aduh, rumah itu bonteng deh. Bonteng teh dah mana kaki. Terus di. Ayo. Saya kira mah. Oh ya, orang edan kan? Ah, mana emang seedan di balok gitu. Etos ya, ibut edan ke aing. Ya, Ayo, buru-buru atuh. Pasti atau mungkin Rodin tak? Hei, siapa? Woi, ya pun. Wah, siapa yang kau wah? Siapa? Wah, yo, kurang aja. Sate wah. Aduh siapa? Bah, kawalat ya kak kolot. Action. Ini bahasa itu teh. Oh, kena dangges lah. Aduh.